Dak aing capek tadi di jero mall muter-muter neangan jalan balik. Dak meh teu panggih aing demi Allah we. Ulah curiga teh adatna kami mah. Ampun aing. Deuleu lah gedung bedul lampuna deuleu warna-warni guys, deuleu siga waper tenggo bae warna-warni. Aduh aing lieur guys. Eda sih di kotanya lampu ge hararurung be, jalan rame be, beduh mun dagang molan jeung martabak aing payu di dieu demi Allah. Aduh aing di dieu aing kelar demi di kota aing moal balik aing nek di jalan. Aduh aing demi resep demi. Deuleu bedul deuleu lampu hejo deuleu diburi lah. Beduh siga waper tenggo ieu demi. Aduh jalan ge deuleu rame geus gerandak kadi ka kota dah aing moal balik ieu mah. Oh dia inget aing baheula mimiti ka kota beuh hoo gedung luhur bedul. Aya bedulan aing kelarna. Mana kitu ieu ikangnya kidul itu beuh ramena grup beuh dongo pertenggo oh awas ulah naik ka luhur ngajlot ragag. Beuh ampun aing hoo ieu mah. Aslina urang kidul ieu dong nem yo bikang. Beuh awas nek nyasab beuh moal endah nyasab mah. Komo aing nyulik segala beuh teu bisa balik ke. Hade bae dagang martabak ge.